dua nana parantos ngabedega papayun-payun bari sigang ukur ilmu telami Arya Balagenir nya tumaros kisila saha salira jeung ti nagara mana montong loba bacot sia yeuh bisi teu apal aing anu bakal migarwa eta putri teh aing kakasih Jakasrit sadaya kaget nu lalajo pada colohok margi anu sumpingal dina danget ieu nyaketan nyatana kakasih Raden Arya Jakasrit nyati dinya masih keneh berlaku ieu sayembara nu antukna patutunggalan seret sinereun dan banting binantingan wes ya adu kekuatan dua nana pada sakti mandraguna dugi ka ajian-ajian pating bareledu ngaluarkeun hawa panas nyengkap satatar nagara dugi ka garuk ganyang gararat mulalacung sadayana batal geula panas atuh telami di dieu akhirna ieu Arya Balagenir dijamaku nyatana Jakasrit dijejak sirahna dugi ka ngabeledu ka dangu ti sadaya nagara sakuliah ieu dunya sorangna ngabeledugna sapertos ieu cetes kitu Arya Balagenir gugur